Abah nuju naon, Bah? Rek nemok ya. Aduh. Nah, nah teu ngagaleun keusikna. Mending aja dewe. Kesik perut. Gratis. Tapi halus dipakai nemok kita kudu diayak deui. Ari bedana jeung keusik anu ngagaleun kumaha, Bah? Apa kudu diayak deui. Nah, naon namina teh? Bawa tuh kecil. Ayo makan lembut. Dimanfaatkeun ku Abah lah. Dimanfaatkeun tuh lembut. Yang dipake naplokna teh enakeun. Cepet. Di samping gratis, halus. Tinggal gewe kok korek. Irikan di pinggir jalan. Kan hari musim hujan apa ralit. Nah, yang turunnya iya. Apa di pulungan. Ini lumayan sebenarnya 4 ember. Kamari mah batana nu parotong. Pulungan di ditu. Ayo nama keusikna nya, Bah. Ah, ngamanfaatkeun dia we. Manfaatkan Bahan yang ada pulungan spesien. Oh, ini kan tempat ember dikumpulkan ini tuh jang dari yuk. Tuh, lumayan, Pak. lumayan gratisnya, Bah. Gratis. Kadang ngagaleun. Biasa we urutan deh. Tuh, tinggal di semenan itu. Pausin lagi.